Bukan kemana nya euy? Gaya kitu euy. Yan. Apa nih euy? Kemana euy gaya gitu mana euy? Wih, atuh ajir, ye, ari playboy mah atuh kudu gaya, kacamata, topi, aji sampi ulah poho. Wah, maneh playboy ti mana? Urang ge apa jeroan HP ke kontak maneh mah lilis seblak. Duleh bengkel. Utang dodongkal. Si goblok nyahoan. Anjay. Cih. Ieu poe panas kieu euy. Mantan ge panas. Bah, kum. Bah, lain bisi boga topi nganggur euy. Aya topi mah. Naon topi? Mana emang rupa topi nu kamari gitu pulangkeun ka aing. Ye. Adieu atuh ka jero heula. Nah, Ah, topi mah aya. Keur naon maneh topi? Tah, aya nu nganggur mah. Tah, ari maneh atuh. Cicing wae si teh, hayu wae nganggur. Cik gawe atuh maneh teh. Balik maneh mah. Yeuh, kasih carekan. Apa coba sih? Assalamualaikum. Anjay. Hei, Weh, keur naon atuh ah? Biasa lagi mendaweng. Lain cenah bejana boga di motor anyar atuh. Oh, jip ah, keur aya we keur aya milik kurang daripada beak teu parogo kurang dibelikeun deui kana motor. Ya syukur atuh. Halus ya kitu mah. Oh, ngan jip, tah gara-gara urang kamari meuli motor teh jadi loba nu ngiri ke urang euy. Loba nu ngiri. Oh, jadi batur teh ngiri we ke urang teh. Ieu atuh Mang, mun misalkeun batur ngiri, tah Heuh? bang-banganan. Anjay. Karena antum dek ka mana? Arek gawe atuh aing mah jip. Ayo, mana mah gawe? Ayo beunghar henteu. Eh, maneh mah jip. Ye, urang mah nya selama tulang punggung can jadi tulang seblak mah. Aing akan terus berjuang, da aing mah butuh. Anjay. Jip. Kenalan jip. Ieu ngajengkel. Contoh we hayo maneh mah tuh. Naon atuh? Itu nyata atuh gawe tuh pegawean ayo pegawean. Ah, bumi. Teuing lieur eta mah pagawean. Heueuh nyata jip ayeuna mah lieur nya. Pagawean teh coba hararese deui. Tapi ieu jip urang teh jip aya nu leuwih lieur sajip ayeuna mah eta mah jip. Jadi urang mah kieu lamun misalkan peuting-peuting teh tara bisa sare beurang urang mah. Lah. Peuting-peuting teu bisa sare beurang. Kumaha ieu teh? Oh, ada kitu mah atuh Mang. Lamun amang hudang isuk ulah peuting-peuting teuing. Asa aya lieuran nya. Teuing, ah kurang ge lieur. Si Bonen dek ka mana itu eh? Eh, tungguan. Coba, coba. Naon? Dek ka mana? Ka warung. Ke warung. Heeh. Dek naon? Meuli sampo. Sampo jang naon itu? Sampo keur ngumbah beas. Urang teh kamari meuli beas. Karek teh dina beas teh loba kutuan. Mata kurang rek di mairan ku sampo. Goblok, mana mah terbalik. Ah. Uji euy. Urang ajak Jumatan lah. Jip. Buru Jumatan, bisa keburu poe Sabtu. Wah, edan mah mah. Ieu teh poe Kemis teh. Kemis. Nah, oh gitu poe Kemis. Heeh, Kemis ini. Tapi da aing kagok ieu geus setelah. Bayang urang mah rek Jumatan we, rek nungguan we tapi ka poe Jumaah. Assalamualaikum.